maha suci ngedapang jihad pangraksa para abdi-abdi seni sejak ngaguar larangatan titis waris ini haki ngembaatkeun jalan laratan katampian kesan mandi kaleuwih sifat tahunan leuwih nu ngaruncang diri-diri anu sakiwari rek muru lulurung tujuh ngaliwat ka pajajaran pongan hayang pulang anting padung dengan jeung usikna pancikan pun sapuun sampurasun karumuhun kahyang Prabu Silih Numur padi pajajaran pangauban sesiwi nugelar di tata Sunda muka nyebar wangi Gusti nu maha suci ngedapang jihad pangraksa para abdi-abdi seni sejak ngaguar larangatan titis waris ini haki ngembaatkeun jalan laratan katampian kesan mandi kaleuwih sifat tahunan leuwih nu ngaruncang diri-diri anu sakiwari rek muru lulurung tujuh ngaliwat ka pajajaran pongan hayang pulang anting padung dengan jeung usikna pancikan pun sapuun sampurasun karumuhun kahyang Prabu Silih Numur padi pajajaran pangauban sesiwi nugelar di tata Sunda muka nyebar wangi